Yang mahal itu adalah bukan kita bertemu dengan orang-orang yang besar, bukan bertemu dengan orang-orang yang levelnya tinggi dari kita. Jadi sesuatu yang bernilai itu adalah ketika bertemu dengan orang-orang yang dia memiliki nilai hidup. Inilah yang disebut dengan bahasa leverage, itu artinya daya ungkit. Jadi lamun aya mobil bu teu bisa diangkat ku urang pak, eta teh kedah ngedongkrak. Nah, engke dengan ngedongkrak ke si mobil teh jadi kaangkat. Itulah yang disebut dengan dina judul di luhur bahasa diterjemahkeun nama eta teh daya ungkit. Leverage itu artinya kita memiliki dongkrak. Ibu bapak tidak tahu siapa dulu Fatin Shidqia. Dia memiliki nilai ketika suaranya terdengar di mana-mana bagus dan akhirnya dia ratingnya jadi tinggi. Ta eta nu disebut daya dung atau daya ungkit nu kitu. Jadi manusia itu sukses dan kaya karena dia punya nilai. Bukan punya sesuatu. Papangih jeung jelema anu jabatanna luhur can tangtu nilai urang jadi aya bu. Malahan mah sakapeung urang era papangih jeung manehna. Yang membuat hidup nikmat itu ketika kita dihargai dan kita memiliki nilai itu. Mata tong mineng ting papangih jeung jelema anu bakal ngarendahkeun urang sakitu we. Kudu mineng papangih jeung jelema anu bakal naikkeun nilai urang. Itulah yang disebut dengan daya ungkit. Siapa yang tahu ibu ya, orang yang tadinya tidak terkenal ayeuna nempikeun ka ditu ka dieu. Itu artinya karena dia mendongkrak dirinya. Nah, jadi tong salempang sadayana ge gaduh daya ungkit mah ngan ieu teh anu kapangih anu teu kapangih sakitu hungkul. Ya. Saya ambil contoh, siapa yang tahu Ucu Najmuddin? Puluhan tahun yang lalu tidak dikenal, ya. Saya pesantren di Gumuruh teu apaleun saha Ucu Najmuddin, tapi kita mencoba untuk mengikuti alur yang diberikan oleh Allah. Kata Allah, Anda harus punya dongkrak, punya daya ungkit. Sok angkat naon dongkrakna. Engke lila-lila mah bakal apaleun saha Ucu Najmuddin. Sakitu we tong nyontohan batur. Bisi teu ngeunah nyontohan batur mah. Mending nyontohan sorangan we. Nang kita serba salah ngomongkeun batur gibah, ngomongkeun sorangan ria, rek ngomongkeun saha atuh. Ya, cuma hendak gitu. Ya ini namanya Bu. Ibu gak perlu khawatir punya anak di pasantrenkeun. Lihat aja apa yang membuat anak punya daya ungkitnya apa. Dia punya dongkraknya apa. Itu angkat dia, maka itu akan terjadi konsep hidup yang berubah dalam hidupnya. Jadi manusia mah kitu we, tong ningali batur dirina we nya. Da mobil mogok mah Pak, lamun mobil nu urang moal bisa ku batur heula. Kita lihat apakah di dalam mobil itu ada dongkraknya, kemudian ada di kitu engke kaangkat si mobil teh. Nya. Dan itulah yang disebut dengan daya ungkit manusia. Makanya saya sampaikan di mana-mana, tong loba teuing menta doa ti batur. Sawaktu-waktu mah kudu menta doa teh lain ulah menta we doa ka batur. Sawaktu-waktu mah urang kudu mere doa ka batur. Pak, jalmi-jalmi nu harebat mah tara menta doa, tara ngadoakeun batur nu harebat mah. Coba Rasulullah, beliau tidak pernah meminta doa pada orang lain. Justru Rasul mah dipenta doana. Nepikeun ka setiap beliau bertemu dengan orang didoakeun. Nepikeun ka naik Nabi teh. Kenapa? Karena dia punya daya ungkit yang itu. Ya, lain teu meunang Pak minta doa ti batur. Ngan sawaktu-waktu kudu loba ngadoakeun batur sakitu we. Ieu mah haben we ngadagoan didoakeun ku ustad. Geura kali-kali ibu ngadoakeun ustad atuh. Ustad cing sehatnya, cing beunghar, lain ieu mah ustad doakeun abdi cing beunghar, ustad nah haben samsara geura. Ari jamaah bala leunghar, ari tempo geura beunghar jamaah poho ka ustad nu ngadoakeunana. Nah, jadi level manusia tertinggi itu adalah ketika dia punya nilai, punya punya daya dongkrak. Orang yang sering meminta doa itu level terendah. Orang yang sering berdoa untuk orang lain itu adalah level tertinggi. Itu level tertinggi manusia. Nah, eta nu disebut daya ungkit teh eta ibu bapaknya. Jadi kita coba satu-satu aja dulu.
Ustad sadayana gaduh-gaduh. Karena ayat Quran ge lamun ayeuna ku Allah dipisah-pisah pan anu aya di nabi teh keur diajarkeun ka umatna. Obrang masuk kitu ongkoh nyonton nabi ari teh cenah tingali rasul mah tingali unggal peuting cenah tingali tahajud lagi keun bae cenah da rasul atuh eta mah ari urang nya emang teu meunang tahajud unggal peuting. Semua yang dilakukan oleh Rasulullah itu artinya boleh kita adopsi, boleh kita lakukan, kita tiru dan kita coba untuk lakukan. Kenapa? Karena semua yang ada di dalam daya ungkit Nabi boleh diamalkan oleh umat-umatnya. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, itu yang pertama. Insya Allah Bapak Ibu ya, kita akan coba dongkrak kene. Jadi lamun murang kali dilebetkeun ka pasantren Bu 40 sakelas teu kudu jadi ustad kabehanana. Nu penting tinu 40 nu eta soleh aya daya udung aya ada apa dongkraknya masing-masing. Pan eta teh di sakelas teh aya nu jadi ustad, aya nu dagang, aya anu jadi pengusaha, aya nu jadi ieu, tapi minimal mereka soleh. Sabab non karasa hasil masantren. Mending jadi ustad terus jadi copet, mending jadi copet terus jadi ustad. Pan? Bu, mending ustad heula jadi copet, mending jadi copet heula jadi ustad. Sok Bu, mending nu mana? Tingali jadi copet terus jadi ustad, endingnya beda. Jadi ustad terus jadi copet, endingnya beda. Anu alus mah tibimiti jadi lan ya anu sae dimimiti jadi naon nya dimimiti jadi copet kan pengalaman jadi copetna nya dimimiti jadi ustad jadi alus eta kipanya. Kenapa? Karena awal dan akhir itu akan menentukan kita. Makanya Umar bin Khattab beliau pernah diwasiatkan oleh Rasulullah, ya Umar, nanti ada seorang yang bernama Uwais Al-Qarni, dia punya daya ungkit yang sangat luar biasa. Dia mempunyai dongkrak yang sangat luar biasa. Kalau Anda ingin meminta doanya kepada dia itu selalu dikabul oleh Allah. Padahal dia seorang tabi'in, bukan seorang sahabat, bukan seorang rasul, tetapi dia seorang tabi'in yang kata Rasulullah, Rasul tidak pernah atau Rasul dia sudah memprediksikan, ya budak sudah bager budak teh cenah ieu teh. Naon sababna? Tiap ngadoa diijabah ku Allah. Kenapa? Karena dia punya daya dongkrak, dia punya daya ungkit. Cek Nabi di mana engke menakan jalmi nu eta sok Umar pentakan doana geura. Naon sababna? Setiap ngadoa anjeunna mah sok diijabah ku Allah. Bu, itu Uwais Al-Qarni ini dia punya penyakit ini lepra gitu kan ya. Dia punya penyakit kulit yang dia sembuh, kemudian dia itu disisakan oleh Allah dari penyakitnya itu sebesar uang bengol. Tapi orang ini miskin, tetapi dia tidak meminta-minta. Tapi Uwais Al-Qarni dipilarian ku jalmi-jalmi dari mulai pejabat sampai orang-orang yang paling tinggi levelnya itu dicari. Sabab sahur Nabi engke pilarian aya jalmi namina Uwais Al-Qarni, dia orangnya miskin, dia punya penyakit kulit, tetapi doa-doanya diijabah oleh Allah. Sekali berdoa kepada Allah diijabah. Eta disebut daya ungkit atau dongkrak. Jalmina mah teu gaduhna naon, ngan dipilarian dugi ka Umar ngahaja milarian jalmi eta. Kartos Pak, teu kedah bogana naon, nu penting mah aya daya dongkrakna we, nepikeun ka dipilarian ku jalmi. Akhirnya apa kata Umar? Begitu dia bertemu, kemudian dia bertemu dengan Uwais Al-Qarni. Betulkah engkau Uwais Al-Qarni dari Yaman? Betul katanya. Betulkah engkau pernah punya penyakit atau kulit lalu engkau atau Allah sesakan? Betul. Betulkah engkau itu kalau berdoa kepada Allah itu diijabah? Betul. Kemudian Umar mengatakan, pangdoakeun kaula, entong ngadoakeun beunghar. Saya minta doakan Anda kepada Allah untuk saya agar doa atau dosa-dosa saya diampuni. Umar menyungkeun eta we. Da Umar menyungkeun beunghar mah gampil Pak, kunyalira we atuh. Tapi Umar meminta dari dosa-dosa yang pernah dia lakukan, katanya sebelum saya masuk Islam engkau doakan kepada Allah. Akhirnya dia berdoa kepada Allah dan akhirnya Umar dinobatkan kepada atau seorang sahabat yang dosanya diampuni oleh Allah. Hasil doa dan amal dia dari Uwais Al-Qarni. Ini daya dongkraknya ada. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, ibu bapak sok cing yakinnya murang kali urang garaduh daya ungkit masing-masing. Sok eta nun tololkeun nu eta.
Kaluarkeun Pak potensi-potensi nilai hidup kita ya. Engke ge insyaallah bakal jelema butuheun sakitu. Ujang sia tong ka pasantren cenah bisi hese hirup. Eta teh kapungkur teh kitu keneh Pak seueur nu nyarita tong ka pasantren cenah bisi hese hirup. Dukikeun ka ayeuna geuningan anu harirup teh nu di pasantren. Ya. Padahal tidak berpikir. Kemudian ibunya mengatakan tuh sekolah maka ditu ngarah babari gawe sana. Ka pasantren mah bisi hese gawe sana tinggal. Pasantren kan hari sim kuring mah mangga rek ka mana wae ge. Nu penting mah naon? Nu penting mah cing jelas we daya dongkrakna naon. Nya. Akhirnya apa yang terjadi? Beres budak digawe Pak, sibuk kabehanana, nu ieu di dieu, nu dia di dieu, nu dia di dieu. Akhirna kabehanana naon? Kabehanana sibuk teu mengurus inung bapana. Naon margina Uwais Al-Qarni doana diijabah ku Allah lamun anjeun ngadoa karena dia orang yang sibuk mengurus ibunya dibandingkan dengan mengurus orang lain. Sakitu we. Da budak sukses Pak, budak anu birrul walidain sakitu we. Nya. Tenpong ke murang kali sibuk kabehanana di mana urang aya peryogi teu bisa ditelepon kabehanana budak 1000 kabehanana aa jajab emak cenah ka puskesmas emak teh tiasa nuju sibuk hiji tah tinggal teteh cenah boga mobil anyar cenah jajab emak ieu ka puskesmas teh tiasa emak ieu nuju sibuk 2 3 nu katilu aa cenah belaras cenah ieu cenah emak teh bisa anu nungtun pangnungtun kan cenah 3 teh tiasa emak cenah abdi di Padamelan teh tiasa risen teh tiasa liren cenah wayahna we tungtungna kumaha indungna ngahulang neangan budak kabehanana sibuk teh bisa nungtun ka puskesmas tingali teh budak anu masantren teh geuningan nya anu ceuk indungna hese gawe teh nya tadi teh didoakeunna ka pasantren mah hese gawe mah tak budak teh hese gawena teh da ku ibu atuh dibere doa eta atuh tungtungna ngahulang di imah budak teh nya eueuh gawe tapi ujang daek jajab emak cenah ka puskesmas wios emak ku abdi we dijajab yuk dijajabkeun ku indung ku budakna dihuapan dipangnuangkeun obat ditungtun nepikeun ka indungna teh nyurucud cisoca geuningan budak nu ieu geuning nu nungtun ka puskesmas teh jeung anu ngahuapan teh apal kieu masina budak di pasantrenkeun we kabehana ngalalangur kabehanana ya padahal kan bukan begitu Bu ya mata kurang doakeun dongkrakeun ku ibu ku bapak sok jang pasantren ka mana wae yang penting Anda kemudian ataupun punya nilai hidup dalam kehidupan kita. Itu yang pertama. Yang kedua rezeki. Ini dalam bahasa Arab kalimat ini diambil dari 3 huruf rozako. Kalau dalam bahasa Belanda itu namanya resiko ya jadi reziko ini rezeki orang yang banyak resiko banyak rezeki. Kalau resikonya kecil, maka rezekinya kecil. Boga budak 3 jeung budak 12 bakal beda resiko sok tingali. Nya. Sok budak 3 mah resiko nyakolakeun ge 3-aneun, tapi boga budak 12 mah resiko nyakolakeun ge 12. Maka dia akan dibatu oleh Allah akan dibuka panto-panto keur nutupan resiko nu ieu. Jadi semakin banyak resiko akan semakin banyak rezeki. Kenapa? Karena bahasa itu diambil dari bahasa yang sama. Belanda mengambil kata risiko itu dari rezeki. Tapi bedakeun rezeki jeung milik, Pak. Jelema loba milik cantang tuh loba rezeki. Tapi jelema anu rezekina loba mungkin wae milikna mah saeutik. Kahartos teu? Teu kahartos? Sarua sim kuring ge. Iya, Bu. Ya. Ieu cai ditagogeun payuneun sim kuring. Da can jadi rezeki sim kuring kita Pak. Duka bade dileueut duka moal. Boating ieu teh dileueutna mah ku jamaah. Sakapeung lamun aya tuangeun hareupeun mimbar kan teh dituang ku ustadna mah. Begitu beres ustad ngaliospan parebut jamaah panitianya. Tah eta teh rezeki panitia eta teh. Walaupun itu milik saya, tetapi itu rezeki panitia. Mata kapungkur pun guru nyebatkeun kieu di pasantren. Lamun anjeun boga mobil, tah eta teh milik, tapi lamun anjeun naik mobil eta rezeki. Nah gitu.
Jebret mobilna 13 tapi teu bisa ditiukan. Naon sababna? Karena pantatnya punya penyakit herpes. Begitu diuk dina jok mobil ararateul. Kernaon mobil 13 terjadi rezeki. Artinya resiko hidup dia itu tidak seimbang dengan rezeki yang Allah akan berikan kepada diri. Almal yastari dawa wala yastari syifa. Anu mahal mah rezeki mah Pak damangna lain obatna. Diubar mah gampil ibu bapak urang lamun ayeuna bade dilandong sok cing mahal neangan landong nu mahal tapi ari cager mah da eta mah cager mah rezeki ubatna mah lain rezeki milik eta mah. Makanya almal yastari dawa wala yastari ri atau wala yastari syifa. Anu mahal mah meuli syifana ari dawana mah gampil Pak. Mata kayan jamin nu ateul 13 tahun padahal obat ateul mah paling gampang atuh sadunya tinggal digaro. Semua da moal aya obat anu paling gampil tinggal digaro tapi eta mah geget rete unggal poe dasar terjadi mie atau terjadi rezeki bagi dirinya usah abi tos kaditu kadieu cenah ieu teh dilandong di dia tapi nah teu damang-damang dan nu mahal mah lain obatna lain dokterna nu mahal mah syifana tah eta jadi syifa itu rezeki. Sakapeung nuang bulandong tinawa ti warung anu hargana 3.000 jo plak dileueut jo damang we nah padahal 3.000 nah atuh nepikeun ka kalinik mah nepikeun ka beak ratusan ribu teu cager-cager karena kita mengejar milik bukan mengejar rezeki di hari Jumat. Kenapa hebat? Tah kadi ayeuna nyambung cing sok aya geuningan ayeuna keur usum Jumat berkah di mana-mana diturutan. Ieu teh lain tiba heula ayeuna unggal poe Jumaah teh nu Jumaahan teh dibere. Aruih Jumaahan teh ayeuna mah Pak diparisihan kering, dipasihan nasi bungkus, dipasihan ieu karena apa? Jumat berkah. Karena ada yang menatakan bahwa lamun sedekah dina poe Jumaah eta teh leuwih hebat tibatan sedekah dina poe-poe nu lainna. Matak wararegna teh Jumaah, poe Sabtu lalapar deui. Dah tamplok kabehannya apa ya Jumat. Kalau saya maaf ini ya di sini ada para asatid. Kalau saya ingin mencoba mengeksplorasi cara berpikir begini. Karena di Jumat ini begini Pak ya. Idza nudiyati sholati min yaumil Jumaah fas'au ila dzikrillah wa darul bait. Kenapa? Karena di Jumat itu surat Al-Jumu'ah itu dari ayat 1 sampai selesai itu menyuruh untuk banyak zikir kepada Allah. Itulah sumber rezekinya di sana. Jadi poe Jumaah mah kudu loba thalabul ilmi, kudu loba dikir ka Allah. Sabab naon? Sabab ku Allah tos disimpen. Engke dinu ayat anu terakhirna wa anta khairur razikin. Tinggal dina surat Al-Jumu'ah. Karena rezeki yang paling hebat itu ketika Allah mencantumkan ayat-ayat ya ayyuhalladzina amanu idza nudiyati sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa darul bait. Tapi orang justru kerjumaahan teh dararagan teh nya engke beres jumaahan tah areureun tah kedah nama ayeuna icalan mah tuh ke tempo jumaahan laliret mata ke mulih ti dieu sok balanjaan nu daragang karunya ieu tah ieu teh disebut teh khairur razikin nu kieu teh ibu nya khairur razikin nu kieu teh Pak. Jadi nanti ada khusus the miracle of Jumat, keajaiban hari Jumat. Kenapa seringkali orang melakukan sesuatu di hari Jumat? Kalau saya baca Ibnu Sina dan Ibnu Katsir, hari Jumat itu adalah fi kulli yaumin zikrullah. Dalam setiap saat harus zikir kepada Allah. Alhamdulillah sekarang ada jimat di sini. Subuh-subuh urang geus boga ilmu ti ustad-ustad. Mudah-mudahan we teh mukakeun panto rezeki kanggo urang sadayana. Anu nyeri tuur sumuhun entong digentos tuurna bunya banyak anu sok migrain wae tong digentos mastakana tos mending tampi naon margina khairur razikin. Allah sengaja kasih itu agar kita mengingat rezeki dari Allah. Jebret nyeri huntu eta teh Allah teh nyaah anjeun teh geus make waos teh dila teuing tapi tara ngobrol jeung huntu. Sok atuh ngobrol kali-kali jeung waos.
Mataku Allah dibere nyeri teh urang teh tara ngobrol. Ari ngagayem unggal poe geus 50 tahun ari ngobrol jeung huntu tara. Wahai huntu, ngobrol atuh. Ya, aku sudah pakai engkau puluhan tahun tapi aku tidak pernah berzikir kepadamu katanya. Saya tidak pernah berdialog dengan dirimu. Maka begitu sekarang saya sakit aku merasakan bahwa engkau itu ada. Tak eta dikir teh aya. Matak jalmi nu dikir ka Allah teh nganggap Allah teh aya. Lamun jelema anu teu dikir ka Allah berarti menganggap Tuhan itu Allah itu tidak ada. Tah urang teh kieu hidup. Nyeri tuur, tong nyalahkeun tuur. Tong nyalahkeun tuur. Ngobrol jeung tuur kali-kali atuh. Wahai tuur, sudah 45 tahun saya memberikan ataupun engkau menemani saya untuk berjalan ke sana kemari, tetapi aku tidak pernah berdialog dengan dirimu. Makanya Rasul selalu berdoa, Bismillahi Bismillahi Bismillahi, A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Dalam terminologi ilmu holistik itu artinya dialog dengan organ. Makanya sistem pengobatan holistik itu ada 3. 1 detox, yang kedua adalah balancing. Itu sistem pengobatan holistik. Kenapa? Karena kalau kita selalu terus kadir lamun aya panyawat teh. Kenapa? Karena sistem pengobatan itu harus holistik. Dan itu ada di mana? 1 detox. Bu pernah dengar enggak video dari seorang dokter dia ahli seorang dokter spesialis, dia mengatakan belum tentu migrain Anda dan nyeri tuur Anda itu adalah gangguan organ itu. Ada kemungkinan itu karena usus Anda tidak didetox. Usus Anda tidak didetok. Mendak Rasul menyebutkan kieu, ma malau idu abdan wi'an syarron min batnihi. Tidak ada tempat yang paling jelek kecuali dalam perutnya. Kenapa? Karena ini disebut detok. Jadi upami dina holistik mah ngalanogan wae numpang payuna kedah dibersihan teh usus sakitu we. Sabab sumber panyawat mah di dia sadayana. Nah di dia nya. Kata kapungkur mah sarehat da miceun lagi jam 4:30, jam 3:30 subuh kita teh Pak. Sababna lamun micin di bawah jam 5 itu detok usus namanya. Keluar racun itu. Ya. Da kapungkur makan micin lagi dina tunggul. Dina galengan sawah. Lamun dina galengan sawah pantara apa jam 7 udah mau kapanggih atuh nya. Pasti eta teh jam 3:30, jam 4 teh. Jadi inget teh dina galengan teh ngajajar eta teh. Duka urut saha eta teh nya eta buating saimah eta teh di dinya nang teu katingali, tapi ternyata orang-orang dulu itu sehat. Kenapa? Detok Pak, itu detok. Tata rezeki teh eta nya sok kali-kali gitulah ngobrol jeung Mas Taka. Ya Allah abdi teh cenah unggal poe dipake mikir ieu teh otak teh, tapi can pernah ngobrol jeung Mas Taka jeung otak. Ngobrol, kenapa? Ini yang disebut ar-rizqu. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, itu namanya judul ya teh. Ya, namanya judul. Terus pada jam 7. Ya. Yang kedua. Ada proses sistem kehidupan manusia itu ada 3. 1 ilahiyah, 2 insaniyah, yang ketiga alamiah. Nah, ini disebut dengan proses kehidupan manusia. Nah, kira-kira punya punten ya. Kira-kira lamun ibu bapak gaduh tipi badag, panya ieu gaduh tipi badag geuning nya aya anu nuju usum eta teh. Nuju usum tipi anu katempikeun ka bulu irung we kapanggih. Lamun lalajo teh nya. Ibu teh jebret tipi sageung kieu tah di payunan bumi. Punten. Kira-kira lamun ibu bapak teu damang tipi jeung kulkas anu segede kieu tiasa mencetan moal. Moal ngahulang we kieu Pak nyeri awak teh naon sababna eta tipi nu badag sugan ka urang mencetan, sugan ka urang kulkas Pak milu mencetan ka urang siapa yang ibu cari, apa yang bapak cari? Kalau kita pegal-pegal, kalau kita ada yang terasa di badan, kira-kira neangan saha? Neangan saha? Manya ibu atuh teu apal cing lamun nyeri awak milarian saha? Milarian jelema.
Urang mesin di bumi kayak ngurus ucing, anger ucing yang mau bisa mencetak. Nyage harga ucingna jutaan, mu anger. Kade bu, di mana ibu nyeri awak, aya aki-aki geus rempo, kade tong dianggap enteng. Si aki-aki nu ieu anu bakal ngarespon. Di mana ibu ketika jauh aki-aki teh jolembang, kunaon mah atuh cenah. Iya cenah abah mah teh nyeri awak, kade urang pencetan ku abah. Bari geus aki-aki. Cing mahal mana aki-aki jeung TV nu tadi? Lah, aki-aki jeung TV nu tadi mahal mana? Sok jual ku bapak bisi aya nu rek meuli aki-aki anu meuli moal. Moal, Pak. Walaupun dia sudah tua renta, ini mah komo Pak, cacakan aki-aki we mulai nu meuli. Sok ibu bisi butuh aki-aki di SIM kuning aya 3. Ya, orang tidak akan butuh. Tapi begitu dia ngahargung, ya Allah, cenah ieu teh nyeri awak. Sakitu tos rempo, dia mendekat karena dia punya nurani. Itu yang membedakan. Dugikeun ka aya jalmi Pak, punten aya jalmi Bu, di bumina teh nepikeun ka garagah sasatoan teh atuh. Gaduh maung, gaduh naon, gaduh anjing, gaduh domba, garagah Pak atuh. Tapi tempo gering mah sato-sato nu baradag teu bisa nulungan. Malahan mun bapak gaduh domba jeung aki-aki cing kira-kira kulitna payu nu mana? Domba mah dipencit kulitna dijual, jadi aki-aki dipencit kulitna mah aya nu meuli moal. Moal, Pak. Ibu domba mah sisit kulitna, jual kulitna, dagingna sate, cet ayeuna aki-aki kulitna kemudian dagingnya coklat di sate aya nu meuli moal. Moal. Ya. Kenapa saya analogikan seperti ini? Agar paham. Karena benda dan binatang tidak memiliki nurani. Nu ieu mah aya nuranian keneh. Tong bujeng-bujeng jalmi nu sehat Bu. Jalmi nu idiot wae aya nuranian keneh. Ya murang kali di hiji bumi idiot Pak. Tiap aya bangsat ngajerit. Bumina teh dugikeun kacan pernah kabangsatan, tiap aya nu ngolotrak ngajerit eta budak. Kenapa? Karena orang anak-anak yang idiot itu sensitif pendengarannya dan dia dapat merekam sekian kilo orang yang akan menemui atau yang akan datang kepada dirinya. Jadi bangsa teh teu jara radi. Sabab naon? Unggal aya nu ngolotrak jo. Kenapa? Ada nurani. Sakapeung imah dijaga ku anjing, anjingnya diendrin, teu bisa nanaon. Kenapa? Inilah Pak kuncinya Bu. Nurani itu hebat, akan membuat proses hidup manusia menjadi bagus. Dan nurani itu ada 3, 1 jiwa, 2 hati, ya, insaniyah itu ya, faktor insaniyahnya itu, ya. Jadi lamun aya jalmi faktor insaniyahnya jalan, maka nuraninya akan jalan. Jalmi teu damang, urang teh jod gretek hate teh hayang naon hayang nulungan, teh nurani. Pak Ustad cenah manawi aya giningan jalmi kali-kali bunya ka urang gaduh mobil 3 aya nu bade babar. Cek urang teh, Ibu Haji manawi mobil teh dianggo, itu pun bojo bade babar teu gaduh kendaraan. Manawi bade namut. Jelema nu boga nurani insaniahna bagus jol kieu. Mangga ange we. Sok. Da ibu mah teh diange cenah mangga lah. Atuh kedah di bensinan, wios tos di bensinan. Atuh saha supirna, bilih peryogi supir aya di abdi. Ngeunah kadengena, catat sakali deui. Orang yang sering membahagiakan orang lain, maka rezekinya akan berbeda dengan orang-orang yang tidak pernah membahagiakan orang lain. Inilah yang disebut dengan proses kehidupan. Kartos. Sakieu we Pak kesimpulanana. Rezeki mah dipangaruhi orang memuliakan dan membahagiakan orang lain, begitu aja. Pak Haji itu cenah abdi adu bade babar cenah pun bojo manawi gaduh mobil teh dianggo, da abdi ninggal gini aya opatna. Cenah tara di bensinan. Nu ngararinjeum teh tara di bensinan cenah. Hampura we cenah nya. Moal diinjeumkeun nu atos-atos geus cenah balik teh belewuk tara diinjeuman. Si jelema teh balik hatena teu ngeunah teu bagja, maka ditutup pintu nu tadi.
Tah eta disebut nurani. Kebu ka hartos teu? Kadihanas panjang-panjang ya ceramah. Mulih ti dieu jol ngaharuleung, ari bieu usah ucun nerangkeun naon cenah. Ditaros ku carogena teh, mamah ari bieu usah ucun nerangkeunna, duh kasna da poek usah teh bieu teh. Ustad teh jol ngabeleg-beg cenah bieu teh jol poek we teh katingali. Oh, pangieun atuh eta masalah doa. Ya. Hiji deui nya urang contohan, Pak hiji deui ngarah gampil da. Lamun geus dicontohan berarti teu kaharti keneh berarti lain salah ustad. Aya ustad gering teu damang tos sabarara tos samingon teu ngajar. Kamananya ustad teh teu ngaulang wae cenah teu ngajar wae cenah. Ye ibu-ibu ngarantosan cenah barudak telepon ku ibu. Ustad kamana samingon teu aya ngaulang. Manawi cenah teu damang ieu teh tos samingon. Oh nah atuh teu ka dokter. Manawi teu gaduh artos. Oh gitu cenah. Atuh bade sanes ngadamel BPJS nyaho keur gering. Sakitu keur ngagoler gering ditah ngin BPJS. Geus puguh ieu teh Pak boro-boro ngin BPJS manehna we teu boga duit. Ita atuh ka mana nurani teh atuh ngadamel BPJS Ustaz jadi gampil ke teh. Ieu teh jalmi teh lain kitu atuh tah. Bu anu unsur insanianya bagus nuraninya akan bergerak begini. Oh gitu Ustaz atuh sanes nyarios ka abdi. Sok ku abdi dikadokterkeun. Hoyong dokter nu mana ku abdi ditanggung biayana. Da regreg Ustaz atuh Bu bagja hirupna geringna teh bunga mata hirupna teh lila. Non geringna teh lila da bakal anu pangmayarkeun. Kan bae sia lia lagi lila gering naon aya nu mayarkeun kan regreg ka usarna ge tah eta Pak. Jadi muliakan dan bahagiakan orang lain itu akan seperti itu. Sok geura cobian geura kitu nya. Mun ustad garing ku urang geura eta teh. Nepikeun ka anu kieu ustad bilih bade dirawat, ustad bade kelas VIP, kelas mana wae sok ku abdi dipangmayarkeun. Lain ka ustad ucu lain ieu mah. Aya nu nyarios ka aya nu gin ka kitu regreg bujalna. Tah iya Pak unsur insaniah kartos karinya nah ieu ara renteng nu kalian mah nah ieu teh Pak lalawur itu bakal mukakeun hate ieu teh nya bukan mukakeun hate matak begitu aya ustad geuring teu damang eueuh anu nanggung kusabab anjeunna ge sarua boga loba kabutuhan moal lila geuringna ge moal lila moal naon sababna teu hayang geuring eueuh nu pangmayarkeun. Nya, teu hayang geuring cenah eueuh nu pangmayarkeun. Tungtungna mah maot we. Nya. Ibu, ya mulai diajar gitu geura. Urang da. Keun ulah tong serius teuing nya. Nu penting mah mulih ti dieu bararungah sakitu we. Nya. Ulah karung balik pangajian teh. Karung balik pangajian kararieu kan. Ka ustad di karung ke ulah bae kami kudu ieu kudu jemar mana nu penting mah kaharti we ilmuna. Yang pertama nurani unsur insaniah, yang kedua hati itu unsur insaniah Pak. Hati di dia dah ya jadi mata sek nabi inna fil jasadi mudghah ida saluhat ya, lamun beres nu eta si daging nu eta beres hirupna lamun ruksak nu eta ruksak hirupna sakitu we. Makanya dalam ilmu lain disebutnya ini liver, ada yang menyebutkan liver secara anatomik patologis, kemudian ada yang menyebutkan dia itu jantung, ada yang menyebutkan dia itu paru-paru. Mangga we nu penting mah aya organ, lamun ada organ yang sudah tidak berperan itu akan berpengaruh dalam kehidupan kita, itu akan berpengaruh. Kieu we panya urang contohan paru-paru teh keur ngahirup tapi lamun jelema punten Bu lamun jelema sok teu ngeunah lamun batur maju si paru-paru jol eungap sok kira coba ya. Tarik napas dari hidung, keluarkan. Berarti paru-paru jalan. Ya. Kenapa? Karbon dioksida kemudian kita hirup kemudian ya. Lalu kemudian tengenah batur teh maju nya kana kadieu teh kana hate teh eungap ngarenghap teh. Nah cenah jo eungap ngarenghap teh padahal teu boga panyakit paru-paru. Ngan moal ngarenghap eungap. Naon sababna? Karena dia tidak senang orang melihat dia maju. Teh
tidinya sakitu we. Eta unsur insaniah teh kitu. Kantos nguping dongeng sim kuring teh geuningan aya ibu-ibu teu kaop ningali pasalakina jol migren. Sanes migren jol teurap. Kitu ane. Aya salakina gitu we. Pak Ustad ieu teh abdi tos genep sasi cenah ninggal pacaroge teh jol teurap we abdi mah. Mun atuh ibu kunaon cenah. Duh ka abdi teh cenah genep sasi parios kieu sebenarnya. Dia oh ibu teh ieu nya fobianya. Muhun abdi teh trauma cenah teh pun lanceuk. Naon ngawitanana. Jadi ngawitanana teh bade iindiaan jeung salakina pan dirungkupkeun ku simut dina kasur. Begitu dirungkupkeun ke simut si carogena hitut asup kabeh ka dieu. Tidinya langsung Pak. Si ibu eta teh tidinya jol emut oh nya Ustad abdi teh emut hari teh kitu dugikeun ka ayeuna. Alhamdulillah ayeuna mah. Tos dihampura ku salakina ayeuna teh. Jol plong we tara teurap deui ayeuna mah. Tah eta teh nu karieu teh sakapeung. Pak panyakit teh sebetulna lain salin salah organ. Ngan ieu aya nu masalah di dieu ieu teh. Ida lamun beres ieuna, mun teu beres ituna. Teu beres. Makanya kuncinya adalah apa? Insaniah ada di al-qalbu yang kedua. Itu yang kedua. Bu, ibu raos keneh teh tuang jeung asin. Raos, Pak tuang jeung asin raos keneh. Rasa naon? Eta beres. Jadi lamun aya tuang asin asa gepuk teu damang eta teh. Aduh ningeun ieu dahar jeung asin asa asin teh eta teh sehat eta teh. Ya rasa asa gepuk cenah asin teh. Ya, moal aya asin asa gepuknya. Teh teh ruksak hate nu kitu teh. Ke ruksak hate. Satu lagi, jiwa. Jiwa berbeda dengan hati. Dalam ilmu psikologi itu disebut jiwa itu adalah sesuatu yang berhubungan dengan pikiran. Kalau hati berhubungan dengan perasaan. Kalau nurani itu gabungan antara pikiran dan hati. Inilah unsur yang pertama namanya insaniah. Nyambung kayak jalmi. Tah. Ya. Lamun aya jalmi nu doraka teu nyewa urang Pak. Ngan hayang ngadoa we ka Allah mudah-mudahan menang hidayah tah eta hebat jelema. Tapi lamun aya jalmi nu doraka urang ngewa ka jelemana jeung kana awakna berarti insaniah kita ruksak. Keun bae. Kana raka manehna nu penting mah urang ngadoa we ya Allah Allahumma hdi ya Allah mudah-mudahan we anjeunna teh menang hidayah naon karunya abdi mah nya keur mah hirupna sangsara loba dosa ya Allah mudah-mudahan we cing enggal menang hidayah ka eta jalmi ya Allah sia tuman sok mun bisa mah pejetkeun sakalian cenah jalmi teh nya teu sagala teu boga nya doraka cenah mun bisa mah cenah pejetkeun entong kitu bisi engke ruksak insaniah urang bisi urang ge didoakeun ku batur nu sarua eta hiji nu kadua alamiah sunatullah alami itu sunatullah atau yang disebut dengan hukum alam. Coba ibu bapak sedekah. Ini kalau kita sedekah itu hukum alam itu. Teori yang saya pelajari, kalau Anda punya bola kasti, lempar ke tembok, semakin keras dan semakin kencang melempar, itu si bola semakin kencang tiba ke tubuh kita. Dok sekali deh nya, ulah kerep ngicip ya. Bapak nyanak ibu bola kasti alungkeun kana tembok. Kalau semakin cepat itu kita lempar, itu si bola semakin cepat ke kita. Jadi sodakoh mah tong loba pikiran. Eta teh seperti bola kasti nu dialungkeun kieu. Gulutuk. Rek balik deui teh hese. Nya tungtungna urang dicokot deui. Entong dicokot deui bola kasti mun bisa balik deui sorangan. Tah jalmi teh sodakoh teh sok mikir kitu, gulutukeun. Ku gulutukan. Nah, cenah meuni hese deui napan ceuk alosna bakal balik deui dina Quran sana Anda bersedekah diganti nya atuh da ngale da atuh maledogeunana di kitu atuh. Maledogeunana cing tarik jebret engke ngara gancang balikna ka urang. Nya tinggal aya kenceleng teh tah gegebegan atuh ningali kenceleng teh. Ieu mah ningali kenceleng alah sia ngaliwat eta kenceleng atuhkeun bae.
Mata pahala anu ngasupkeun kencreng jeung nu ngageserkeun kencreng sarua da kitu we. Lamun bapak teu mere, ibu teu ngalebetkeun kencreng, minimal geserkeun ku urang. Teh pahalana teh sarua. Nah Ustad, sabab lamun ngahulang di urang 2 jam moal anu ngeusian. Mata ku urang teh geserkeun teh pahalana teh sarua teh. Apek teh kabehanana ku sabab nguping Ustad Ucun rangkeun ge kabehanana ngageserkeun. Ditinggal teh jerona eueuhan. Ya. Paham enggak Bu? Paham enggak? Ini, semakin Anda lempar kenceng, maka semakin si bola itu akan kenceng datang ke kita. Itulah yang disebut dengan alamiah, hukum alam. Atau yang disebut sunatullah, atau yang disebut dengan law attraction. Manusia akan mendapatkan sesuatu yang Anda lempar. Hirup mangkudu kitu, Pak. Sok ayeuna amulan 300 juta. Banyak ku sakieu teu lunas. Nya. Muhun, ieu teh dah kanggo saha amulan teh? Keur nu maot. Sugan we urang panjang umur. Disiapkeun ku urang fasilitasna. Kencengkan kita, lempar kasina. Ustad di abdi tah cenah. Ustad di abdi cing tarik atuh ulah loba dipikiran. Geus menta deui cabang cenah kitu. Cikeneh kamari cenah. Atukeun bae. Da moal nanaon? Ibu mah model aya caleg geranya mere 50.000 nepikeun ka nunuhunan jazakumullahu khairan kasyaro bari merena teh 5 tahun sakali geura. Nepikeun ka dipoto jebret, bapak dipoto heula salaki mah unggal poe mere 50.000 tara dipoto. Nya. Sok ibu kantos dipoto jeung caroge ku sabab mere risiko 50.000 sapoe. Tara sugan jazakumullahu bapaknya tara are-are we. Nah, ari jeung nu itu 5 tahun sakali mendingan sagala dicaritakeun, di-share dina FB. Nah, tinggal abdi sareng caleg ieu merena ge 50.000 5 tahun. Jeung salagina mah. Nah, jadi hukum alam, semakin Anda cepat melempar dan semakin keras, maka itu akan kembali kepada kita. Tong nyalepatkeun Allah da dina Quran ge tos jelas. Mana qosot dina hadis shadaqatun min malin. Allah tidak akan mengurangi harta yang kita keluarkan. Kenapa? Karena ini sebuah ketahanan rumah tangga yang paling pokok adalah eta. Bapak ge tong lebar mere risiko kabojo teh tong diitung-itung. Ibu ge sarua dangdan ge tong ningali tanggal atuh. Tanggal 1 tanggal nempikeun ka tanggal 3 dilipen. Tanggal 25 tara mani acan. Tong nah tanggal 25 tara ibak cenah da sikona ge hese cenah 25 mah. Tanggal 1 jo dangdan mani sapoe 3 kali, Pak. Jangan begitu, Bapak juga sama. Kenapa? Suami yang hitungan, itu si bola itu tidak akan cepat kembali kepada kita. Tok saya aya mah bro. Naon we? Sumun, nya naon we atuh. Nya. Atuh teu bisa mere duit, mere hitut cenah. Teu Pak, sok tinggal. Da istri ge bakal ngukur nyalira atuh ari bapak. Ibu bade ngaos geranya, bade pangajian ku bapak dibere 2 juta. Da caang atuh Pak. Tah bunda ya mau ngaji ya kemana ke Marga Asih ya jimat. Nih dari ayah aja 2 juta buat jajan. Da tuh cara raang jalan da tuh Pak. Sumun ningali supermarket asa marah ruka. Ibu teh ku salaki teh dicaroge teh. Manjing rek ngaji kalau ditu mohon tas 2.000 cing cukup. Da jo Pak di tarajong di jalan teh. Di ada si jalan teh poek atuh di tarajong. Nah, jadi ulah lebar. Kudu sarua boleh kasih dong gitu tak. Cing tarik engke eueuhna tarik deui. Suka ada pertanyaan, Ustaz, katanya Allah kalau orang sedekah diganti, iya, kalau Anda melemparkannya keras. Tapi kalau Anda melemparkannya ragu-ragu enggak. Malahan satu waktu itu juga akan diambil oleh kita sendiri dan tidak diganti oleh Allah. Mata kayak nuge giringan. Sedekah motor bakal keluar Avanza. Di daguan motor Avanza leungit. Nah atuh naon sababna da manehna ngalungkeunna kitu eta mah. Nu kieu mah jebret teu geus tengemutna naon. Sok sakitu we ayeuna. Mingon ayeuna amulan beres sakitu. Nungkeun ka doa ka Allah.
Ya, ngacung di abdi. Ustad di abdi. Ustad di abdi. Ngaracung we heula. Itu Bu. Ini kalau kita mau berbicara tentang hukum itu. Ti ayeuna tos aya niat geus. Cepat sekali itu. Itu kalau si kasih itu lempar cepat itu Pak. Tadi tos diumumkeun cenah. Bade ngalunasan eta abdi bade niat tina. Keun wios gaduh 100.000 ge tidak sok cobian. Itulah yang akan cepat langsung kembali kepada kita. Lebih dari itu. Kartos. Di ayeuna geus sok. Entong nyebutkeun teu mampu. Cenah abdi boro-boro cenah rek nyumbang cenah abdi mah. Naon? Keur abdi ge koreh-koreh cok. Mata hirupna teh nyumbang tara koreh-koreh cok we aben beda kitu wae atuh. Robah mindset Pak, robah mindset ya insyaallah. Mudah-mudahan ini ketahanan rumah tangga itu diawali dari itu. Ya, ketahanan rumah tangga diawali dari itu. Bu, hoyong geulis teras. Hoyong awet muda. Hoyong teh gampil. No, ngagosok cikur gasok. Engke muhun cikur di parudnya, cikur di parud, engke ngange cai sakedik balurkeun ka dieu. Nah, itu awet muda nanti. Engke cek batur teh, "Ibu bau cengkur ya." Berarti kan neutik keneh. Sumun gitu. Ya kan anu bau cikur teh kan budak keneh, jadi kan awet muda itu teh. Jadi ibu balur ku cikur gasok. Hanas ditulis, itu ibu-ibu hanas ditulis. Ya. Ya, begitu. Nah iya awet muda mah ieu tinggalnya keluar, so kalaluarkeun Pak. Kalaluarkeun sehat. Kenapa? Karena tertawa yang enak itu sehat. Ya, kalau Bapak Ibu tertawa sehat itu enak dan itu sehat itu. Terang eta atosnya ditulis hoyong awet muda. Bro, simkuring heureuy ieu aya nu ngamalkeun di Bandung. Wengi bade bobo Jomarut cikur. Nah, begitu. Nikmat ninggal ya kemudian itu. Jadi hukum alam begitu ya. Sok cing tarik niatkeun heula sadayana, niatkeun heula sadayana. Insyaallah hari ini saya akan bersedekah untuk kebutuhan yang ada di lembaga zakat insyaallah. Engke Ibu tong Bapak entong sieun di rumah tangga mah bakal dicomponan ku Allah. Ya. Bahagiakan orang lain, muliakan orang lain, maka rezeki Anda tidak akan berhenti mengalir kepada diri kita. Tos aya niat masing-masing anu di dieu? Tos aya Pak. Sok niatkeun heula dina mana? Ieu mumpung ieu nuju urang diajar bola kasti anu tadi dialungkeun cepet ya. Tos aya sadayana nya. Tangke nepangan panitia. Sok nyarios. Ti abdi. Wah, beres. Sakitu. Atau sekap teraskeun tong ngaosna. Kan? Sok sakedik deui. Ya. Jadi apa yang Anda lakukan pada orang lain, maka secara alamiah hukum alam akan kembali kepada kita. Jangan paksa orang untuk tersenyum kepada Anda. Tersenyumlah Anda pada orang lain. Ngeunah. Mun ieu teh sareuri ka abdi keun bae atuh. Seuri we urang ka ditu, engke ge da milu seuri atuh Bu. Matak nu gelo sehat. Naon? Da cana naon geus seuri manehna. Kan urang GR. Jangan paksa orang lain untuk dia itu apa? Untuk dia itu memakai minyak wangi. Ibu, bapak disemprotan ku minyak wangi. Engke ge seungit sorang. Batur ka bawah seungit ku urang. Nih sedikit. Nomor 1 ilahiyah. Begini. Ya, begini. Punten nyapanya ya? Kita lagi tawaf nih. Nanti ini ada cerita bagus. Ini lagi tawaf. Ketika lagi tawaf, persis mau mendengar adzan, itu ada yang nyenggol dirinya. Jepret. Gebis si jalmi. Begitu dia lihat Imam Masjidil Haram. Kira-kira mau marah enggak? Ibu mau marah enggak? Lamun urang keur tawaf kaseret kasigeung ari bang ditinggal teh urang nuju ngagoler teh. Oh, ieu geuningan asudes. Imam Masjidil Haram kira-kira akan marah enggak? Hah? Moal. Naon margina? Sabab anu nyigeung urang leuwih mulia.
Maksud leuwih heula teh da Imam Masjidil Haram atuh. Maknya urang rek mun itu ningali. Nya mun itu ningali. Tidak. Nih, ini hebatnya. Kira-kira kalau Anda punya masalah, mau marah kepada Allah enggak? Bapak gaduh masalah, mau marah pada Allah enggak? Tah, disigeng nepikeun ngajungkel ku Imam Masjidil Haram, urang teu ngamek, Pak. Karena dia lebih mulia dari kita. Komo Allah maha, maknya urang rek ngamek ka Allah. Makanya kata Rasulullah, salah satun la yaqbalullahu lahum sorpan wala adan adlan, di antaranya wa muqaddibun bil qadri, nusok protes karena takdir Allah. Ulah wa ka di eta, ulah wa ka jol ngamek atuh. Ya. Katincek begitu di anu nincek urang teh dipelong. Gini kan. Pak Presiden ngamak moal. Moal Pak. Sakitu jempol bareuh. Cobi lamun anu nincakna tukang ngadu. Wah, si gada urang teh ngamak. Kalau Allah kasih sesuatu kepada kita masalah yang berat, ibu bapak jangan marah. Kenapa? Ada kemungkinan karena Allah itu sudah maha mulia. Ngan urang nu teu sabar, jo terus we nanya Allah teh ka abdi teh beut kieu tah ieu Pak. Unsur ieu nu sok ngarudetkeun jiwa urang teh ieu. Ya Allah, senam beut ari salaki batur para rajang umur teh cenah. Ari salaki abdi sakitu bageus sanai ponok atukeun bae. Aya deui nu kieu bapak tingali cenah salaki batur mah geus mararaot ari bapak aya wae kitu aya. Nah, cing ti ari ibu nah meuni kitu. Biarkan. Kenapa? Orang yang hebat itu adalah orang yang dia itu tidak muqaddibun bil qadri, yang dia tidak menentang takdir Allah. Jangan marah ketika Anda atau ketika Anda kemudian ada yang menyinggung ada, dan itu orang yang mulia, biarkan saja. Peluk beureun ku urang teh buating itu jol ngagabruk ka urang leres. Cek Imam Masjidil Haram teh, wah cenah digabruk deh kayak iraha urang digabruk ku Imam Masjidil Haram sok. Nepikeun ka aya nu moto jepret sebarkan ka ditu ka dieu. Ibu, bapak bisa eta ditangkep ku Imam Masjidil Haram. Iya, abdi kasigeung ku anjeunna. Tadina bade ngamek arepek teh lain, eta teh mulia. Allah pun sama. Ada kemungkinan Anda diberi masalah oleh Allah. Allah akan memeluk Anda ketika Anda tidak marah kepada Allah. Inilah unsur ilahiyah. Sok kitu sakitu we heula. Nya. Ieu teh Allah teh nujunya ka urang hayang ngagabrug urang ieu teh Pak. Nang urang teh teu apal ieu teh aya maksud naon atuh Allah masihan ieu ka urang teh. Saya selalu ngobrol gitu. Nah hanya Allah teh bet ka urang teh kieu lamun urang teh sadar urang teh loba nanyakeun ka Allah teh ieu teh. Nya. Tos tampi we heula. Cing hebat. Kenapa? Orang yang dia tidak akan diterima oleh Allah amalnya, di antaranya orang yang selalu dia mempertanyakan takdir Allah. Malahan ada yang lebih dari itu, dia mendustakan takdir Allah. Tos Bu, punten. Ayeuna aya selebritis ingin kelihatan muda, lalu dia dioperasi anti-aging ke Korea dan sampai biaya miliaran karena dia ingin kelihatan 30 tahun lebih muda dari usianya. Tapi sim kuring tetap percaya, teu percaya naon sababna? Sabab anger jero nama 60. Kulit nahungku 30 teh dari jero nama da ngabohong kana takdir Allah nu kitu mah tuh Pak. Ibu keun bayar. Ulah teu siap kolot. Lamun jelema teu siap kolot jeung teu siap maot, muqaddibun bil qadri, itu aja. Ari ngorana siap, ari kolotna henteu. Nya. Dor dirarobah irung teh ngarah ngora wae. Geus nu aya we sakieu. Lumayan sakieu gaya keneh. Dari bapak-bapak mah tarab atuh, da ibu-ibu palolobana mah awewe anu ngarorobah awak mah. Da awal lalaki mah jarang atuh. Lalaki mah dicukur we 15.000 teh kan beak jeung. Kan ari ibu-ibu mah sagala atuh Pak. Iya sok cobi. Sampai sekarang ada apa? Ada suntik laser untuk apa? Untuk mengencangkan pantat perempuan. Jadi ngarang kepepel.
suntik eta teh Bu laser 3.800.000 pangaosna teas mun ke saya laserna monoyot deui we gitu mending sodakohkeun we ibu geus ngaji calik dinu kieu teh dinu karpet kieu calik sok moal dinten ngaos kieu moal teu teas kira sok cobi daripada ayeuna mahal-mahal gitu terus sakitu we tong enteng teuing tong berat-berat teuing jangan banyak menentang takdir Allah jangan menentang takdir Allah apalagi dia membohong ataupun berdusta dengan takdir Allah karena unsur ilahiyahnya akan hilang dalam proses kehidupan manusia. Jadi ayat 3 yang disebut dengan piramid yang pertama alamiah hukum alam kembali kepada kita ya. Kemudian yang kedua insaniah bagaimana mengelola dalamnya kita dan yang ketiga wayahna we takdir naon wae Allah langkung uninga boating Allah teh bade ngagabrug urang dina hirup urang tangge kadina kitu sok grabunya cobian we ieu kelola Pak insyaallah nanti rumah tangga kita akan kuat ya kalau Bandung ngomongkeun ge keun bae kalau Anda banyak yang ngomongin dari belakang berarti Anda sedang di depan itu aja. Lamun loba nu ngomongkeun ti tukang ka urang berarti urang keur dihareup. Kartos. Nya tuh mentak ngomongkeun di tukang ge urang na dihareup. Ya. Da lamun urang di tukang mah moal anu ngomongkeun. Nang ku sabab urang keur dihareup diomongkeun wae. Naon da bonganna cicing dihareup atuh urangna. Bongana urang keur dihareup gitu. Jadi diomongkeun wae tuh gitu. Nah ibu cenah tinggal lo Bandung ngomongkeun ibu dipangkeun ibu keun bae ibuna keur dihareup sakitu we. Nah, kalau ada orang yang menghinakan Anda berarti Anda sedang mulia. Begitu. Tah eta 3 unsur nu ieu. 3 unsur nu ieu. Sok sakitu we Pak. Nanti ibu bapak ya kalau yang ikut kelas lansia di pesantren saya itu akan diajarkan tentang holistic system. Bagaimana 3 unsur ini dipadukan dalam kehidupan kita. Oke, nu kadieu. Kene da umur mah kumaha Allah we nya. Ngan ieu mah minimal atuh ulah rudet-rudet teuing hirup teh. Ya. Sampai saya punya judul begini. Hidup kita singkat, jangan dipersulit. Begitu aja. Ya. Hidup kita singkat, jangan dipersulit. Matak lepas-lepaskeun urang rudet teh Bu. Lebar. Umur urang teu panjang sakitu. Keur mah pondok rudet geura sok. Ya, lepas-lepaskeun we. Salaki rudet lepaskeun we. Mun maksudnya masalahna lain salakina. Bisa diganti ku nu anyar leuwih rudet dibanding nu aya. Bapak ge sarua punya. Nah, begitu ya. Begitu. Nanti kita belajar itu ya. Ini bukan mengumumkan, ini untuk kolaborasi supaya nanti emang jamiah kita juga luar biasa hebat ya. Jadi engke ieuna didobrak otakna pinter, hatena kuat, nanti juga semuanya akan berjalan dengan hebat. Ya. Saya kira itu ibu-ibu, bapak-bapak untuk antibiotiknya, probiotiknya ibu bisa minum madu, bisa minum ini. Saya mengeluarkan uap cengkeh itu untuk detok usus itu. Nu nyari tuur eta teh di detok ususna heula. Sok ya ieu peseran di ditu tinggal. Lamun ieu sarareep ieu teh bararungah nu dagang teh. Nah, dan insyaallah akan menjadi peluang rezeki. Hatur nuhun sakitu cekap heula nya. Hatur nuhun ka PC Persisti pemuda-pemudi marga asih. Mudah-mudahan dapat bertemu kembali dan jam 7 sekarang saya di Bandung TV. Jadi ibu wih ti bumi nonton Bandung TV aya Ustad Ucu ayeuna geranya jam 7. Ustad Ucuna di dieu TV-na mah jalan. Sakitu hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.